Ya. Halajengna urang terjemahkeun. Ya ayyuhan nasu. Ya manusia. Kulu. Pek geradalahar kumarane. Mimma fil ardi. Tina saniskara nu aya di bumi. Halalan thayyiba. Anu halal jeng anu harade. Ya, jadi kulu eta teh fi'il amr. Ya, kulu teh fi'il amr dina kunaon teh akala ia kulu kul kul kula kulu kul dahar kula dahar kumaneh duaan kulu dahar kuma kumaraneh ya pil amar teh nunjukkeun parentah terus wala tattabi'u jeng poma pisan marane ulah dek nurut. Taimah pil amar, pil nahyi. Ya, la tat tabi'a, la tat tabi'a, la tat tabi'ung. Ya, jadi pil nahyi teh pil nunjukin larangan. Wala tat tabi'u. Jeng poma pisan maraneh ulah dek nurut. Jeng poma pisan maraneh ulah dek nurut. Khutuwati syaitani. Khutuwati syaitani. Kana lengkah-lengkah setan. Khutuwat serta teh lengkah-lengkah. Innahu innahu saestuna setan teh lakum pikeun marane aduwum mubin musuh anu tetela innahu lakum innahu saestuna setan teh pikeun marane saestuna setan teh pikeun marane aduwum mubin musuh anu tetela musuh nu jelas ulah jadi balad setan ulah jadi babaturan setan innama ya'murukum ngan wungkul setan teh marentah kamarane innama ya'murukum ngan wungkul setan teh marentah kamarane bisui bisui kana lampah kejahatan bisui bisui kana lampah kejahatan wal fahsyai jengka gorengan wal fahsyai jengka gorengan wa antakulu jeng supaya maraneh nyarita wa antakulu jeng supaya maraneh nyarita wa
Allahi kalayan asma'na Allah ma la ta'lamun saniskara nukumarane henteu dipikanyaho supaya ngawadua wa idza qila lahum jeung upama dicaritakeun ka maranehna jadi qila teh dicaritakeun eta teh umpami dina kaidah tasrif mah kelebetna nya fi'il madhi majhul fi'il madhi majhul teh hartosna dicaritakeun lamun nyarita qola lamun dicaritakeun ki qila nah, jadi qila teh fi'il sami ngan lebetna fi'il madhi majhul wa idza qila lahum jeng upama dicaritakeun ka maranehna di humah maranehna amun maraneh naon maraneh kum ari humah maranehna goib sebenarnya ittabi'u ma anzalallahu ittabi'u yaitu alif teh upami diwasalkan teu dihirupkan pan wa idza qila lahumut tabi'u ta upami dihirupkan harokatna teh kasroh ittabi'u nah. Jadi ittabi'u teh ieu kalebetna fi'il amr dina ittaba'a yattabi'u fil amrna ittabi' ya terus jama' ittabi' ittabi'a ittabi'u da gitu ittabi tuturkeun ku maneh ittabi'a tuturkeun ku maneh duaan ittabi'u tuturkeun ku maraneh nah jama' jama' teh nunjukeun lo loba leuwih ti dua jadi teh fi'il amr ittabi'u ma anzalallahu ittabi'u ma anzalallahu maraneh kudu nurut maraneh kudu nurut kana saniskara anu diturunkeun ku Allah ma anzalallahu kana saniskara anu diturunkeun ku Allah qalu maranehna ngajawab banattabi'u banattabi'u kaula sarerea mah ngan rek nurut kaula sarerea mah ngan rek nurut banattabi'u kaula sarerea mah ngan rek nurut kaula ma alfaina alaihi abaana ma alfaina alaihi abaana ma alfaina alaihi abaana ma alfaina alaihi abaana kana saniskara anu geus kasampak kaula sarerea kaula sarerea
Tikaruhun karuhun kaula sarerea. Aba anak teh karuhun karuhun kaula sare rea aba bapak bapak lam ni maksudnya mah karuhun karuhun kaula sare sare rea. Jadi nak didi alfaina itu domir ya mutasil anu nunjukkeun nahnu itu nahnu teh kaula sare rea. Awalau kana abauhum awalau kana abauhum nah marane rek nurut ka karuhun karuhun marane maraneh nak mas maraneh napan hum nah maraneh rek nurut ka karuhun karuhun maraneh nak la yakiluna syai'a anu maraneh nak tengerti seetik oge la yaqiluna syai'a anu maranehna teu ngarti saeutik oge wala yahtadun jeung maranehna teu meunang pituduh urang rek nuturkeun kolot-kolot urang anu sebenarnya teu ngarti jeung meunang hidayah. Tapi dalam geus biasa mah kitu pan, sieun kasebut minculak nya durhaka. Padahal mah teu kudu kitu. Terus wa masalul ladina kafaru jeng misil jama-jama kapir teh kama salin ladhi yan'iku lir ibarat anu dicalukan yan iku teh anu dicalukan dicalukan non diga kama salil ladhi yan'iku lil ibarat anu dicalukan anu dicalukan teh sato ya, jadi lil ibarat sato anu dicalukan ulang kama salil ladhi yan'iku lil ibarat anu dicalukan bima la yasma'u nutukadengin bima la yasma'u nutukadengin kadengin dia teh teu kahar ademe kadengin ngan teu kahar berarti illa du'a illa du'a illa du'a kajaba panggilan wanida'a jeung panggero illa du'a illa du'a kajaba panggilan wanida'a jeung panggero jadi lamun aya adan ngagorowo nya teu ngartieun teu kadengeun maksudna teu ngarti naon eusina teu ngarti matak teu
Mas digero teh are-are we da dengar dengar ti. Nah, ini dijelaskan summun. Summun. Maranehna torek. Maranehna torek. Torek. Bukmun. Bukmun. Jeng non pego. Pego. Toreknya. Tapi ngadenge, tapi disebut to torek. Summun. Maranehna torek. Maranehna torek. Bukmun. Bukmun. Pego. Pego. Umyun. Umyun. Jeng lolong. Jeng lolong. Pahum la yakilun. Pahum la yakilun. Kusabab eta maranehna tengartien. Kusabab eta maranehna tengartien. Nah, jadi naon torek pego jeng lolong teh kulantaran maranehna teu ngarti lain teu ngadenge ya lain teu ngadenge ya ayyuhalladzina amanu ya ayyuhalladzina amanu yeuh jama-jama anu ariman kulu pek geradalahar kumarane ming toyibati anu harade marojaknakum anu kami ngesmere karunia kamarane marozaknakum anu kami ngesmere karunia kamarane washkuru lillahi jeng marane gerak muji syukur ka Allah ingkuntum upama kayaan marane iyahu ka anjena ta'budun marane ibadah. Jadi diperintahkan supaya bersyukur. Innama harrama alaikum innama harrama alaikum nu diharamkeun ku anjeunna kamaraneh teh innama harrama alaikum nu diharamkeun ku anjeunna kamaraneh teh nyan wungkul almaitata bangke waddama getih walahmal khinziri jeng daging babi wa ma uhilla bihi wa ma uhilla bihi jeung sakur anu dipencitna li ghairillahi li ghairillahi lain karena Allah pamanid turra pamanid turro tapi sing saha anu kapaksa ghaira bagin ghaira bagin sarta lain ngahaja
wala adin, jeng lain rek ngaliwatan watas wangena, bala isma alaih, eta teh terjadi dosa pikeun maranehna. Atau fala isma alaih, maka henteu jadi dosa pikeun manehna. Nah, jadi aya alasannya id turro goirobag wala ad. Nah, itu alasan bisa kayak dijelaskan dina tafsirna. Innallaha saestuna Allah ghafurur rahim jembar pangampura maha asih. Ya, sakitulah kanggo awasan sarang terjemah salajengna kumargi yetos bade lebet nanti sasi saum ya mangga eta mah bade waktosna bade dirobi atanapi bade liren wanya liren saum liren saya mah kudu diperbanyak ngaos ngan waktos mah tetep nyata Sabtu Salasa ke Kamis. Sabtu, Salasa, Kamis terbisi henteu malam Ahad bisi hayang enjing-enjing bisi hayang sonten bisi hayang siang ya mangga ya bade enjing-enjing atau bade bada taraweh ya. Terus taraweh wae nya terus taraweh pan aya tanaga geus makan terus taraweh lah ya jadi tetap malam Ahad. Ya, malam Ahad, malam Rebo, sareng malam Kamis. Jadi ulah sampai liren gitulah. Kabayang liren sabulan leuh lamun aringet. Aya teu nanyakeun geus saum Ramadan teh beres weh. Teu nanyakeun deui. Ya, terus supados langkung memperkiatnya. Urang teh nilaina bakal leuwih ageung pan dina sasih Ramadan. Jadi ulah aya istilah libur. Cenah libur, naon libur ayeuna mah unggal dinten ngaos di bumi. Teu naon ari kitu mah, ngan ieu mah sare ye sarua mending we ngaji lah. Jadi bada taraweh nya, bada taraweh ya. Lan bada taraweh tos makan tos taraweh kada rieu ngaos. Saitu painten tiasa tarawehna dari jadi langsungnya leres. Jadi kade malam Ahad, malam Salasa, malam Rebo, malam Jumaat jadwal taraweh di Masjid Haya Al Ajlan. Ngan moal mun bada taraweh mah teu aya jadwal buka bersama gitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.